Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ahmad Juheri. Dan di video kali ini saya akan berbincang dengan sosok Kang Epil. Mungkin dari kalian sudah tahu, beliau adalah sosok dari Banjaran yang begitu terkenal. Beliau Kang Epil. Damang Kang Eri. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillah. Sekarang kita ditemani Kang Epil. Beliau akan menceritakan perjalanan hingga sampai saat ini, berbagai lika-liku yang beliau alami, namun beliau tidak pantang menyerah untuk menjalani kehidupan ini, dan berbagai motivasi yang baik untuk kita semua. Diperkenalkan dulu. Siap. Santai Kang Erinya. Ya, santai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya yang diberikan oleh ibu dan ayah saya, yaitu Cecep Teddy Mustafa. Namun berjalannya waktu, biasalah barudak zaman aya nama gedingnya sok aya alias nyata Cecep alias Epil. Saya tinggal di Banjaran, di Cinta Asih, kampung Cinta Asih di belakang pasar. Awalnya mulai Pak itu cuma cerita Dari kecil mungkin. Oh, siap. Awalnya waktu kecil saya itu dikasih nama alias sebelum Epil. Waktu kecil nih, sama nenek saya dikasih nama Iman. Kenapa nenek saya mengasih nama Iman? Jadi nenek saya itu berharap bahwa saya sudah besar, mempunyai iman, mempunyai keimanan yang diyakini. Saya waktu kecil ali teh ogo gitu. Kang Eri. Ogo di SD abdi ogo sieun ku batur nuju sakola dipalak, dibuli. Ya biasalah gitu cerita-cerita film gitunya. Dipalak, dibuli, bahkan ogo aya nu ngaganggu, aya naon ogo. Kaleresan pun Bapak almarhum Bapak Muhammad Said, anjeunna teh pelatih pencaksilat. Pelatih pencaksilat, seueur pisan muridna di mana-mana dara lengkap. Mung abdi kusabab abdi epes meer ogo ninggal latihan lagi abdi sieun gitu, sehingga abdi teu ngiringan nyumput upami nuju aya pelatihan pencaksilat. Itu pelatihan pencaksilat dilaksanakan di daerah mana tuh? Di Cinta Asih, di rumah. Di dalam rumah. Oh, di dalam rumah. Nah, tetapi di samping itu saya mempunyai seorang ibu, kan watak dari ayah saya itu keras. Jadi ingin anaknya itu kuat. Kuat mental. Intinya kuat cagalana lah. Umat sangkan jadi lalaki anu sejati. Nah, tapi di samping itu saya mempunyai sosok ibu yang keluaran dari pesantren, santriwati lah, sehingga menginginkan saya untuk memperdalam agama. Nah, jadi singkat ceritanya, semakin lama saya menuruti apa kata orang tua. Saya dilatih pencaksilat, saya dilatih bela diri oleh bapak saya. Nah, sesudah dilatih bela diri, saya malamnya diajarin ilmu agama oleh ibu saya. Nah, sehingga setelah keluar dari SD, saya SD di Banjaran 2 di alun-alun. Oh iya. Setelah keluar dari SD itu saya masih ogo, walaupun sudah jago bela diri silat, tapi ogo masih kena loba sieun keneh gitu. Sehingga abdi panginten
angkat sekolah SMP ka Cirebon. Cirebon. Ka Cirebon kanggo memperdalam ilmu agama ka pesantrennya Cirebon. Usia berapa tahun? Di Cirebon pas keluar SD lah. Keluar SD terus di Cirebon abdi langsung sekolah di Kabanjaran nyata SMP di Baros, SMP KP Baros. Terus tidinya abdi langsung sekolah di SMA na ka Persis Benda di Pancasila nyata almarhum Kiai Haji Sidik Amin. Allahumma gfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu kanggo Kiai Haji Sidik Amin. Terus gitu abdi keluar beres satahun di ditu abdi keluar deui ka Banjaran lebet ka sakola Al-Jihad sareng ka STM jadi pindah-pindah gitu. Nah eta pamitan perjalanan sakola abdi. Tah anu ogo ieu teh abdi ninggal kitunya aya hiji anu masihan motivasi ka abdi nyata pun paman. Nyata namina Haji Nuriana. Anjeunna kan abdi begung Kang Eri. Awak teh begang pisan jeung elehan pisan mun naon teh gitu. Sieunan sampai ka pada akhirna pun paman ngadamel alat-alat olahraga abdi dibimbing dilatih kanggo olahraga. Sehingga abdi keluar sekolah teh badan teh lebih besar lah gitu, berotot. Nah, di sana setelah besar, badan besar nya timbullah aya kawantun gitu pede gitu ka batur tah eta gitu panginten Kang Eri perjalanan sekolah ti ari tuluy ka sekolah. Nah, setelah beres dari sekolah, perjalanan selanjutnya itu Kang Epil mencari kerja atau gimana? Dikarenakan keadaan waktu itu saya dari kecil itu memang banyak dibully oleh para senior. Jadi kasarna mah meureunnan senior teh nitah mangmeulikeun rokok, nitah mangmeulikeun minuman. Lamun urang teh daek teh urang ditampiling, lamun teh daek teh urang digetok. Walaupun ayah saya punya pengaruh tapi abdi tara wawartos gitu. Nah, sehingga abdi menyimpan dendam ka para senior anu kantos ngabuli abdi terus teh anu titah bari ku cara kasar. Nah, setelah abdi tos mulai pede, tos mulai naon, maka para senior gitunya anu ka abdi kantos ngazoliman didongkapan hiji-hiji sadayana. Nah, didongkapan hiji-hiji sadayana singkat ceritanya si senior eta ku abdi ditumbang-tumbangkeun. Nah, eta panggeun awal nama teu aya hiji sifat abdi bade ngajago, tapi eta mengalampiaskeun rasa kanyeri abdi gitu, tah kanyeri panginten. Terus waktu berjalan abdi mulai masuk panginten ke kantor polisinya lembaga ka Bui panginten dikarenakan ada penusukan. Itu awalnya penusukan, mulai berani menusuk karena kumanya jadi sifat abdi dendam terus gitu. Teu aya hiji sakedik oge hoyong ngajago, hoyong terkenal, cuma itu ngalampiaskeun dendam. Sehingga keluar daripada penjara bukan malah lebih baik tapi malah lebih brutal gitu. Tapi abdi alhamdulillah sadayana geus pada terangan, sadayana oge di saat abdi minum atanapi abdi naon wae bikin masalah itu abdi tak can kantos ngadamel masalah atanapi rehe atanapi ngaganggu nu sanes. Sehingga naon kata panginten Kang Eri uningan seueur pisan jalmi-jalmi anu nyakatan abdi, nu caket sareng abdi, bahkan setelah perjalanan jauh abdi keluar masuk di penjara, abdi alhamdulillah tacan kantos maot, tacan kantos maling karena eta di keluarga abdi haramnya paling pantang cecermet. Abdi teras-terasan gelut
ngabacok nyata kadia-kadiakeun seueur ngabela rerencangan. Karena sifat abdi paling nyeri lamun rerencangan tos caket jeung abdi dinya nyeri batur. Tah kitu pangitan Kang Heri. Terus abdi nikah nya singkat cerita abdi nikah dugi kana atos 7 kali pangitan. Nah nikah 7 kali kusabab nikah sekali dikantungkeun di bui, uih nikah deui kantungkeun di bui, uih gitu ya. Tah dugi ka ayeuna alhamdulillah nikah nu ka-7 kali kalaresan bojo abdi ayeuna usiana 18 tahun masih muda. Terus oge ramana nyata di TNI, pamana oge di Polres sehingga naonnya alhamdulillah anugerah kanggo abdi nya tujuan ka abdi ngabangun rumah tangga sareng putrana nya dengan syarat abdi ngajauhan hal-hal anu awon gitu. Alhamdulillah abdi ayeuna 2 tahun sareng bojo abdi ngagugu pisan ka ramana ka pamana sebagai aparat sanesieun awalna mah sieun tapi kadieu-kadieuna mah abdi memang nyaah kunaon abdi nyaah ka bojo kusabab sadayana keluarga bojo nyaah ka abdi sehingga abdi ayeuna alhamdulillah tiasa ngaredam sagaripina. Nah gitu janten palawargi baong na abdi brengsek na abdi di lapangan alhamdulillah abdi ngahasilkeun sehingga abdi di pasar dipercanten janten keamanan lah gitunya. Da ari keamanan panginten anu masalah eta mah urusan kepolisian pangintennya. Tapi abdi oge diperbantukan ku Koramil ku kepolisian kanggo ngiring nertibkeun para pedagang terus nertibkeun para pungli-pungli anu merajalela di Banyaran gitu. Itu pangitan Kang Heri sekilas lah perjalanan abdi gitu. Kumaha pertanyaan deui? Pertarusan seperti anu mungkin masyarakat uninga bahwa Kang Epil teh resep pisan berbagi sosial sareng masyarakat. Eta dari mana danana sareng tujuan sareng motivasina naon tiasa dugi ka sosial ka masyarakat. Terutama ka pemuda-pemuda supados tiasa jantan inspirasi. Ya, alhamdulillah memang tadina dasar abdi selain tina kekerasannya kekerasan dalam arti sanes merampok, sanes ngagarong tapi kekerasan dina masalah keributan. Eta nu tadina bela diri nu diajarkeun ku pun bapa, tapi aya sisi baik abdi diajarkeun agama ku ibu ku pun biang sehingga aya dina diri abdi sifat nyaahan ka batur. Matak abdi nah dibui seueur ngabela batur sabab abdi nyaahan ka batur. Nah, kalaresan abdi kan teu didamel kumargi abdi gaduh nyalah sakedikna pemasukan-pemasukannya di pasar, di proyek gitunya anu menggunakan jasa abdi tanpa abdi memaksa itu nu hoyong gitu tapi sesuai dengan pekerjaan. Alhamdulillah artos-artosna abdi setiap mengadakan kegiatan sosial abdi alhamdulillah tacan kantos kanggo proposal. Kumargi naonnya jadi para wargi upami urang ngangge proposal meminta-minta kanu sanes kadang-kadang jalmi teh teu sami Kang Heri nya teu sami ari nu cari muka anak urang anu ngeluarkeun artosna batu. Nah, gitu sok sieun image eta bijil gitu. Sehingga abdi tara ngangge proposal alhamdulillah oge seueur reng-rengan abdi rerencangan abdi oge pengusaha-pengusaha nya abdi anu ngadukung setiap amal kegiatan abdi. Alhamdulillah abdi paling resep dugi ka abdi ceuk paripaosna masihkeun
pemasukan abdi dikempelkeun kanggo acara kegiatan anu paling dipika cinta ku abdi nyaeta kegiatan bakti sosial santunan anak yatim. Nah, santunan anak yatim alhamdulillah terus diselenggarakan di mana wae. Terus teh panginten abdi ieu sanes daripada kesombongannya amit-amit tapi ieu mah motivasi. Upami abdi hayang ngarawuh siku dina masalah jalanannya tos abdi ngabangun bumi nu ageung, mobil nu sae pangintennya. Tapi sok sieun abdi pas nang mobil nu sae tina hasil itu terus kecelakaan tanpa abdi nyanak amal. Janten sadayana ku abdi ditamplokeun kana kegiatan sosial santunan anak yatim, terus oge bencana bantuan sembako berupa sembako, pakaian naon wae terutamina sapertos ka anu tebihna ka Garut, Talegong Garutnya. Oge ka daerah-daerah anu tebih nu terpencil. Terus alhamdulillah pun bojo oge mulai terlatih. Janten upami abdi gaduh milik 2 juta ieu. Tah anu 1 juta panginten kanggo balanja abdi di bumi sareng bojo. Nah, abdi anu 1 juta eta susulumputan dongkap ka hiji kampung milarian masjid, milarian orang kali anu seueur nu ngaosna, uih ngaos nya sakadi-kadikeun di pasian rezeki ku abdi. Sangkan anjeunna bari ngadoakeun sangan sim palalinter sareng balalageur gitu. Kadang-kadang aya oge permintaan ka abdi anu nyuhunkeun kakirangan sapertos buku Iqra, bor di madrasah gitu nya. Alhamdulillah ku abdi naon abdi paling resep nyata masihan hadiah sapertos kitu. Sebab naha abdi terkenalna preman gitu nya. Keluar lebet nyata dina masalah pembacokan atau naon. Tapi sehari-hari abdi paling resep ameng sareng urang kali kadang-kadang main kaleci kumaha we ocon sareng urang kali akhirnya silih ledek sareng urang kali gitu nya eta panginten kebahagiaan abdi di dinya gitu. Gitu. Nah sampai ayeuna kalawargi abdi jarang kumpul sareng jalmi-jalmi nu saantaragan kumargi sieun salah ucap sieun naon gitu. Ya. Tapi mending keneh tebih tapi seungit. Nah, gitu aya sareng urang kali abdi setiap hari resep lah bahagia gitu. Kang Eri paminten upami dina sosial eta paling resep paminten kapala wargi beli aya masjid anu tos kumuh anu hoyong di rehab anu karpet tos kumuh nu hoyong dikintun mangga di naon di WA. Di WA insyaallah tanpa proposal sabab naon intan sulha yang surkum. Jadi orang ngabantu nolong ke agama Allah maka Allah bakal ngabantu oge ka urang. Ngagampilkeun kana rezeki urang milai sulayah tasib. Jadi rezekina teh naon datang teh ti arah anu teu disangka-sangka gitu kan. Jeung dican paraseet. Misalnya abdi gaduh artos 50.000 kanggo beas, abdi dipasikeun ka anu priyogi. Tak eta teh teu saya kadang-kadang di cash ku Allah. Ya gitu pangintennya. Janten abdi ayeuna nuju fokus kana sosial sapertos kamarin alhamdulillah di lemburkan hari pangintennya. Abdi alhamdulillah tiasa ngarehab masjid tanpa proposal pangintennya. Gitu panginten Kang Eri. Sangat berjasa pisan atur nuhun segala rupi bantuanana di masyarakat di keluarga oge atur nuhun pisan ka Kang Epil. Sareng perkawis pertarusan punten ieu 0% nya 0%. Upami ayeuna kan ka Bogor mah Kang Epil teh lebet-lebet ka organisasi ka ormas. Nah dupi ayeuna Kang Epil di organisasi mana itu? Alhamdulillah abdi kapungkur panginten belajarnya di Gibas Cinta Damai. Abdi belajar berorganisasi
untuk pengalamannya, Hmm. mencari ilmu daripada mencari ilmu untuk berorganisasi, cara berorganisasi, cara bergaul. Nah, ayeuna abdi keluar di Gibas tanpa ada masalah, ya kemari atas merasa cukup, tapi hubungan baik dengan para ketua, dengan para anggota masih tetap. Kalasan oge abdi alhamdulillah di Banjaran aya ormas komunitas BBC robot. Abdi diangken janten pembina kanggo murangkali di BBC robot gitu. Kan ari pembina mah panginten ukur ngabinanya janten ieu ukur masihan arahan bilih aya kegiatan anu repot kumaha sapertos Karang Taruna. Kanya Karang Taruna Kang Eri uningan nyaira Karang Taruna anu ieu bingungnya di mana danana ieu teh kieu piraku kudu ngemis wae ka masyarakat nya abdi insyaallah tiasa ngabantos. Kunaon ngabantosna sanes abdi seueur artos tapi abdi seueur relasi, seueur dunungan-dunungan anu gara proyek nu balaleunghar. Kadang-kadang abdi nyungkeun ge bari heureuy gitu. Lamun teh mah ieu duit loba-loba teuing anjeun teh beunghar cing atulah setik nage urang meuli tiket ka surga tah gitu. Jeung sok marasian gitu Kang Eri. Nya. Tah terus pembina di BBC Robot, terus abdi oge ukur pembina abdi izin oge aya ketua Manggala nyaeta kanggo naon namanya teh hoyong kolaborasi sareng abdi kalasan abdi dijantenkeun panglima di Manggala PAC. Kanggo ngabina marurang kali oge di Gajah Putih nya Gajah Putih kanggo ngalatih generasi muda sangkan menuju hal yang positif gitu kan. Abdi ge memang teu munafik masih kena resep minum. Orang kali anu dilatih ku abdi resep minum tapi minimal upami dilatih pencak silat, olahraga gitu nya. Pasti bakal menimbulkan tubuh yang sehat dan kuat. Sampai kaya lucuna waktu latihan Kang Herinya, waktu latihan pas latihan ternyata aya barudak anu atos eueuh kitu nya atos marinum sehingga diajak latihan sampai ka diajak latihan kan aya latihan silat ciga nu babari padahal kan ngaluarkeun tanagi nya capek pamintenya dijungkir balikeun anu dugika hampir sababaraha jamin eta cing barang lusut kitu nya jackpot gitu jackpot sehingga nya alhamdulillah tiap latihan deui anjeunna tuan-tuan deui kanggo gitu. Eta mah masalah mah eta urusan batur lah urang mah teu kedah ieu nya teu kedah ikut campur da dirinya dira oge masih kena seueur kalepatan gitu. Yang penting ada kebersamaan, persatuan sareng mengolah tubuh eta paminten Kang Eri. Kumaha masih kena aya. Untuk rencana ke depan Kang Epil akan melakukan kegiatan apa ya? Insya Allah dalam waktu dekat Agustus saya tablik akbar dengan judul dengan judul membangun atau menguatkan hidayah yang sudah Allah berikan untuk generasi anak-anak muda gitu Kang Eri pentingnya. Tablik akbar terus oge kapalina abdi yang umroh mudah-mudahan terlaksana. Mudah-mudahan. Panginten Kang Eri naon abdi panginten masihan ieu motivasi ka abdi ka rerencangan ka warga-wargi sadayana. Janten upami urang hirup di jalan intina otak urang eusi ku ide-ide anu cemerlang. Ya, ulah sampai ka ieu otak teh nu sakieu-kieuna dieusi ku kedengkian. Dengki iri ka batur sabab naon? Lamun otak urang diisi ku dengki jeung iri tibatan sehat, tibatan maju urang malah beuki ripuh. Naon ripuh? Ripuh gering panyakitan ku kalakuan dirinya dira. Kepo urusan batur kitu kieu. Ayeuna mah mendingan keneh otak isi ku berbagai ide
tubuh orang sing kuat, walaupun orang masih kena resep karena minuman karena naon, tapi minimal atau push up mah gitunya, push up poe mah da sehat mah kamu orang nyalira. Nah, terus ulah patah semangat ka jalmi-jalmi anu dibilang brengsek atau bajingan. Sebajingan apapun, sebrengsek apapun, Allah tetap mendengar doa seseorang. Terus berbuat baik walaupun banyak dicaci dan dimaki. Karena setiap kita berbuat baik pasti akan ada satu perbuatan baik yang dicintai Allah Subhanahu wa taala sehingga menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Nah, itu penginten itu ya tadi soal ustaznya. Soal Pak Ustaz gitu. Jadi tong lepas tidak perbuatan baik. Kajenting salat belang betong kena paksakeun. Salat belang betong paksakeun urang berdoa. Intina walaupun urang brengsek, intina urang teu aya hati dengki we ka batur. Teu aya dengki, iri, batur bade kitu, bade kieu. Nya eta mah doakeun we lah ku urang. Minimalna urang teu bisa ngabantu ku materi, urang teu bisa ngabantu ku tenaga, minimalna ku doa gitu. Doakeun jalmi-jalmi pembenci urang sing maliknya welas asih ka urang sangan silaturahmi terjaga. Sabab panginten hiji kangdinya manusia di alam dunia aya dua perkara nu dipikahaweun eta panjang umur sareng luas rezeki. Tah, ku Nabi Muhammad SAW atau di pasien uninga kuncina nyaeta mana hamba anu satolahu fi rizqihi wa yunsa alahu fi asalihi falyasir rahimah. Barang siapa yang ingin diluaskan rezekinya, dipanjangkan umurnya, falyasir rahimah, yaitu pererat tali silaturahmi. Nah, itu adalah kuncinya. Gitu kan, jadi penonton beri yang 42 Nah, luar biasa, alhamdulillah. Mungkin banyak sekali kata-kata mutiara dari Kang Epil, motivasi perjuangan dari awal hingga sekarang, belum pernah menyerah meskipun beliau dihina, dicaci, tapi beliau tidak memperdulikan itu semua. Beliau tetap tangguh untuk melakukan hal-hal yang positif. Nah, ini patut kita contoh, patut kita tiru sebagai motivasi. Mungkin segitu dari Kang Epil. Siap. Jangan pernah putus asa, jangan pernah mendengarkan ocehan orang lain. Tunjukkan bahwa kita bisa untuk berbuat baik. Selalu berbuat baik lupakan, berbuat baik lupakan, berbuat amal lupakan. Jadi itu cara mendatangkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala terhadap kita. Dan nitip satu lagi, kita harus menyayangi, mencintai para habaib, para ulama, karena mereka lebih dicintai oleh Nabi Muhammad SAW. Adapun kesalahan-kesalahan mereka itu manusiawi. Kita lihatnya jangan kesalahannya, tapi lihat mereka itu adalah cicit Nabi Muhammad SAW. Sedikit-sedikit kita salahnya ngomongin orang, sedikit-sedikit kita menjelekan orang. Tapi kalau beliau sedikit salah banyak beribadahnya. Ya gitunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan tunggu mungkin video berikutnya. Wassalam.